perjuangan sadayana anu dipimpin ku para kesepuhan, ku para asatid, demi ngawujudkeun ieu acara anu diperangkatkeun dina mana anu penuh rasa cinta ka Kanjeng Rasul, rasa cinta ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah. Mudah-mudahan perjuangan sadayana sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dibalas dimulya keneh kalayan bentuk barokah bari tengurangan pahala jeung ganjaran yang sampeureun jaga dina poe kiamah. Amin. Saparantosna urang mungkin ngalaksanakeun ieu acara, saparantosna urang ngalaksanakeun ieu kagiatan, nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan hirup jeung kahirupan urang sadayana dalam rangka ngamanfaatkeun umur sesa sing aya dina pingpingan rahmat ridho sareng magfirahna Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oke, doakeun guru-guru urang sadayana, kasepuhan urang sadayana, ustad-ustad urang sadayana sebagai warasatul anbiya, sebagai pewaris para nabi, mudah-mudahan berkah cinta Rasul, cinta manakib marantengna ku Allah sing diparanjangkeun yuswana sarta sehat. Amin. Menyimak dari berbagai kabar terkini, negara urang, negara tercinta Indonesia, masih dirundung ku berbagai permasalahan dan problem, terutama fitnah-fitnah ke umat Islam. Oke, COVID-19 burat dengdek corona. Mudah-mudahan berkah tawasul, berkah managib, permasalahan negara urang sadayana sing enggal direngsekeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jamaah manakib anu istiqomah ieu teh salarasna mah aduh kumaha nya. Apunten ka sadayana ka para kasepuhan ieu simkuring di luhur. Sok sanaos bari kitu aya ungkapan Imam Ibnu Malik, wahwa bisabkin haizun tafdila mustaujibun sanaial jamila. Sok sanajan abdi anu ngabahasna di luhur, tapi hate abdi teu pernah merendahkeun ka sadayana anu hadir. Nu hadir leuwih mulia munggu Allah, nu ngabahas bisa ngomong hungkul bua-bua pangheulana kana narakana sing karunya nya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kumargi abdi ngawasna ngawas ngahanca malam Salasa. Kumargi malam Salasa barudak di dieu ngawasna malam Salasa. Kusabab ditarik ayeuna jadi diprekeun. Maka hanca malam Salasa bade dilajengkeun ayeuna. Umpami aya salah ka para kasepuhan punten nya. Bismillahirrahmanirrahim. Man wajada samrata amalihi ajilan fahuwa dalilun ala wujudil qabuli ajilan. Maknana man sing saha jalma wajada mendakan jalma samrota amalihi kana buah amalna jalma ajilan di dunya, bahwa mangkari ieu ayana buah amal dalilun eta anu nuduhkeun ala wujudil qabuli kana ayana ditarima ajilan di akhirat. Palawargi sadayana jamaah manakib anu istiqomah dina wengi ayana kanggo menjawab perasaan atanapi prasangka sebahagian umat Islam anu sok ngarasa cukup ku amal. Jadi wengi ayana bade dijawab. Jadi ngawas wengi ayana hadir kanggo ngajawab keyakinan seseorang anu geus merasa amalna cukup. Dina surat Al-Baqarah ayat 25 Allah ngadaukir, Bismillahirrahmanirrahim, wa basyiril ladina amanu wa amilu sholihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Saur Allah, wa basyir Muhammad anjeun kudu mere kabar gembira, Muhammad anjeun kudu ngabubunga kasaha alladina amanu ka jalma-jalma anu beriman,
Kadua wa amilu sholihati, jeung kajalma anu rajin ngerjakeun amal soleh. Jadi Kangjeng Rasul ditugaskeun ku Allah dina surat Al-Baqarah ayat 25 kedah memberikan kabar gembira ka jalma anu iman jeung anu rajin migawe amal soleh. Naon eusina kabar gembirana? Annalahum jannatin tajri min tahtiha anhar. Orang tersebut berhak di akhirat menghuni atanapi lebet kana surgana Allah. Ngan ieu ayat atopna kuwau lil mutlaqil jami. Janten teu bisa jalmi hayang surga iman hukum. Tetap kedah aya realisasi iman adalah amal soleh. Amal soleh oge teu jadi deui lamun eueuh naonan tah. Eueuh imanna. Mangka dua faktor teu bisa dipisahkeun, iman jeung amal soleh. Iman hungkul terjadi umpami teu aya realisasina amal soleh. Amal soleh hungkul teu ditarima lamun teu didasari kunaon? Ku iman. Mantak ieu dua mutiara, ieu dua berlian sangat ku urang kedah dipeliharana. Iman jeung amal soleh teu bisa dipisahkeun. Nah, umpami urang memahami ayat secara sekilas bahwa geus daek salat, daek ibadah, daek ngaji, pede we. Mau isukan ge oke. Naon margina? Surga geus molongo. Padahal kedah ayat tindak lanjut. Pertanyaanana, ari amal ibadah urang geus ditarima can ku pangeran? Sebab amal teh dibagi dua, Pak. Ibadah teh aya dua, hiji aya ibadah anu statusna sah, nomor kadua aya ibadah anu statusna ditarima, beda. Nu model kumaha ibadah kakarak status sah? Ibadah anu kakarak status sah mah ibadah amal soleh anu kakarak memenuhi standar syarat jeung rukun. Di mana urang salat contohna syaratna kumplit, rukunna kumplit, mangka status sholat kakarak sah. Ditarima teu acan. Bahasana kakarak ngagugurkeun kewajiban hito. Contoh ayeuna syarat sah sholat jumlahna aya 5. Lamun nu 5 anana aya berarti sholat urang memenuhi syarat. Syarat sah salat nomor kahiji kudu suci tina hadas alit jeung hadas ageung. Mensucikan hadas alit ku wudu, mensucikan hadas ageung ku adus, hiji tah. Nomor kadua kudu suci badan, pakaian jeung tempat salat dina najis. Nomor katilu kudu nganyahokeun abusna waktu. Nomor kaopat kudu nutupan aurat. Nomor kalima kudu nyanghareup ka kiblat. Itu syarat. Syarat sah salat anu 5 harga mati kudu aya kabehanana. Nah, di mana urang kakarak midamel anu 5 eta, kakarak ibadah memenuhi syarat tong waka nyaritakeun surga. Cobok we hiji syaratna idan tapa syartu pantapa masrut, di mana syarat eueuh nu disyaratkeun amuradul. Keur salat sujud kana najis. Dina karpete kalaresan aya najis baseuh. Pas disujudan kana najis badan urang atawa kana pakaian urang anu dicandak salat, mangka harita kene salatna batal. Atawa nuju salat teh kabuka aurat. Kalaresan nganggo sinjang ari lebetan teu nganggo. Datang angin nyingkap ti handap. Nyingkap teh henteu sakudung make lila. Jadi ku angin teh make aya dipertahankeun heula kadina cangkeng. Sedangkan aurat pamaget dina salat baina surah warubah antara tuhur jeung bujal. Nyingkap weh batal ka salatna berarti coplok sarat. Atawa salatna teu nyanghareup ka kiblat batal deui. Atawa teu nyaokeun abusna waktu. Rarasaan teh geus lohor padahal jam 11 batal deui salatna. Mangka kalau konteks fikih di mana ibadah urang khususna salat kakarak memenuhi syarat, mangka status salat kakarak syah. Kadua rukun salat 17. Lamun berbicara sapina
atau kasyifatu saja. Lamun berbicara rukun sholat dina fatwul muhim 14 sabab tumaninah dijadikan hiji. Umpami 17 tumaninah ditafsil jadi dimasukkan hitungan. Rukun sholat anu 17 dibagi tilu. Nomor kaiji rukun kolbi hate niat. Dimana urang aina sholat make niat maka kakara memenuhi rukun. Nomor kedua rukun kauli. Rukun anu dibaca hiji takbiratul ihram, kadua maca fatihah, katilu tasahud akhir, nomor keempat salawat ka kanjeng nabi dina tasahud akhir, nomor kelima salam pertama. Jadi rukun kauli rukun anu diucapkan kur lima. Mangka dimana urang babacaan sholat selain anu lima eta mangka statusna sunat. Seperti maca surat eta hukumna sunat, maca ta'awudz hukumna sunat, maca amin hukumna sunat, maca subhana rabbiyal azim sunat, maca sami Allah sunat, maca rabbana lakal hamdu ge sunat, maca subhana rabbiyal a'la sunat, maca rabbi ighfirli warhamni sunat, maca dua tasawuf akhir oge sunat, doa dina tasawuf akhir sunat, bahkan tasawuf awal oge sunat, salam kadua ge sunat, selain nu lima bil. Sedangkan dina fatul muin juz kahiji diantawi syarat sahna sholat jama anu sholat kedah tiasa ngabedakeun mana rukun mana lain. Lamun urang sholat salami iya teu bisa ngabedakeun mana rukun mana lain maka sholat urang teu sah hampura we. Jadi lamun ditanya rukun mana teu bisa ngajawab, ditanya sunat mana teu bisa ngajawab, maka status sholatna teu sah. Ampura we nya kudu ngaji. Kira-kira lamun diudak kadinya maot isukan rek kumaha tahirup di akhirat. Tong wa kang mudak-mudak wa basyiril ladzina amanu atuh. Da can make ilmu mah model kitu. Sabab rukun kauli mah kur lima luar kadinya disebutna sunnah kauli atawa sunnah kauliyah. Katilu aya rukun fa'li. Rukun pagawean dimulai nangtung, ruku, itidal, sujud, diuk antara dua sujud, diuk dina tasawuf akhir, diuk dina salawat ka kanjeng rasul dina tasawuf akhir, diuk dina salam ka hiji. Sakitu rukun pagawean. Nah, di mana salat urang, cek we wengi ayeuna, syarat anu lima kumplit, rukun anu 17 aya, mangka status salat urang kakarek naon. Sah diterima encah tinggung aja itunya boromah mingguan rutinan geus pare ngaji geus teu paki beki gitu nu jauh mah araraya nu deket mah tara itu di dia ya pas Abu Jahal we baheula kitu ari nabi mah lahir di Mekah ari anu pinter urang Madinah pan padahal Mekah Madinah teh jaraknya 500 kilo. Nabi lahir di Mekah, nabi nampi wahyu di Mekah, nabi ngagojlok 13 tahun orang Mekah, tapi anu pang pinterna orang Madinah. Kunaon? Sabab orang Mekah gengsi. Hubur riasah, hubur mahmadah ngawarok kana kadul. Akhirna kenal we ku paribasa orang Mekah teh kahieu mah bangkok. Tong ka dieu bangkok. Dari unggal kampung ge kitu nya. Nu jauh mah ngararaji dararatang nu deukeut mah ah tara we. Naon margina cekap cenah ngareungna dina sampai ka oge. Tangkin kitu nya umpami maot oge teu kada di salatan di masjid, cekap we umumkeun dina sampai ka. Kitu modal. Ternyata kakarak diudak ku ilmu syariat, ku ilmu fikih, salat urang teh can aya nanaon. Kakarak status sah, kakarak ngagugurkeun hitop taklim, kakarak ngalepaskeun beban tugas ti pangeran aqimu shalah, encan mencapai kana predikat qabul. Ah penting ayeuna urang tambahan wawasanna. Pertanyaanna, pertanyaan tina manah urang, jawab ku manah urang. Jadi teu kada naroskeun ka batur, pertanyaan dijieulkeun tina manah urang, tuluy jawab ku manah urang. Pertanyaanna sholat abdi ditampi encan, ibadah abdi ditampi encan. Jawab, jawab aina wawasan
Imam Ibnu Athaillah dina Al-Hikam, saur Imam Ibnu Athaillah asakandari man wajada samrota amalihi ajilan bahwa dalilun ala wujudil qabuli ajilan. Ciri ibadah diterima, ciri amal soleh diterima, hatena ngarasa betah keur ibadahna. Ciri salat diterima, keur waktu ngalaksanakeun salat teh betah. Keur waktu ngalaksanakeun salat teh ngeuna. Keur waktu ngalaksanakeun salat teh ngarasa jongjon paduduan jeung pangeran. Geus aya can hate kitu. Jembring. Berarti salat urang teh teu diterima sakitu we gampang. Ayeuna lamun ngaji ya, ieu ngaji kakarak syarat kan, kakarak sah. Taros we ngaji rutinan urang ditampi teu ku Allah, tinggal naros. Eta keur ngaji rutinan karasa betah apa henteu? Lamun keur rutinan ngarasa betah, ngarasa nikmat, ngarasa jongjong ngalaksanakeun tugas ti Gusti, sing yakin 100% ngaji urang ditampi. Tapi lamun keur ngaji geus ret kana jam, geus kaganggu ayeuna ku sora adzan teu lembur batur teani, yuraha salat isanya. Tah eta ngaji teu ditarima ampura we. Bisik iya, iya bisik. Abdi wiridan jalatip 12.040 hiji penting, tapi eueuh hasil. Jawab ku Hikam, wajar da anjeun keur waktu wirid jalatip nage teu ngarasa betah berduaan jeung Allah. Targetna hayang gerak beres hitungan 12.000 Allah na teh eueuh. Jadi pertanyaan timbulkeun ku nyalira, jawab ku nyalira. Jadi ciri kiri di mana jami ibadahna diterima di akhirat mah tong dicaturkeun tong pasti bagia eta mah. Jadi ngukur akhirat ku dunya. Lamun di dunya ngarasa betah ku ibadah, ibadah ngarasa nikmat, ibadah karasa genah berduaan jeung Allah ngarasa betah. Ruh ngarasa betah sing yakin ibadah tersebut diterima. Surga mah geus teu kudu dipenta otomatis eta mah. Dasim kuring teh ngomong hungkul ya teh dasar wa teu betah ya teh. Kita ngomong hungkul nya ieu teh kade. Keur nyaritakeun surah ieu mah bisi. Taros we ka urang anu jero, kunaon Kangjeng Rasul ayeuna ibadahna berbuah? Kangjeng Rasul ibadahna berbuah, mukjizat namina. Jadi mukjizat teh buah. Samroh dina hikamna mah Kangjeng Rasul buahan mukjizat henteu gratis. Tapa heula di Gua Hiro, pahit heula di Gua Hiro, bahkan nyawa nage terancam. Dididik di guruan ku malaikat Jibril. Jadi Kangjeng Rasul mah teu pernah berguru ka jelema, langsung ku malaikat Jibril. Mantak Kangjeng Rasul mah teu pernah kuliah ka jelema, teu pernah belajar ka jelema, boga we predikat al-ummi. Kunaon Nabi disebut al-ummi? Sabab guruna lain jelema, kitu ngartianana. Guruna malaikat. Cirina Kangjeng Rasul mah tara nulis, tara maca tulisan. Tapi Rasul apaleun kana tulisan butuh. Beureut kitu mah bodo. Salah eta ngomong. Nu bodo mah nu nulis heula di mana-mana ge. Nu bodo mah nu maca heula. Kangjeng Rasul mah al-ummi, tara nulis, tara maca tulisan. Bawaning kunaon? Ku pinter. Kuas nu hadir penting ayeuna teu mawa buku paling keur kabeh ya teh alhamdulillah. Kunaon Kangjeng Rasul tara maca? Pinter. Kunaon Rasul tara maca tulisan? Pinter. Kunaon urang aya kabisa? Urang mah aya proses, aya sabab. Kudu maca heula, kudu nulis heula kakarak we. Da ngapalkeun kuliah teh saminggu teu daekeun hafal. Lakum dibukum teh teu kapanggih leungit. Kitu urang mah mantak Rasul mah patona. Nah, mukjizat teh disebutna naon? Buah. Eta Kangjeng Rasul. Urang ge sami. Kumari urang kieu ye. Nu hadir jeung anu di mana wae, setiap urang gaduh kahayang, setiap urang gaduh cita-cita, eta kahayang urang memeh dipenta geus aya. Contoh anu deet, nu hadir ayeuna hayang gaduh motor. Tah ieu motorna memeh aya kahayang nawe geus aya. Ku Allah geus disadiakeun. Nu hayang mobil, mobilna ku Allah geus disadiakeun.
Nu hayang jodoh budak mora jodohna geus bisa diakeun. Nu hayang jabatan jabatan geus bisa diakeun. Kabeh sagala rupa hajat dunia ku Allah geus diayakeun. Kunaon ku Allah teu dibikeun langsung? Allah menta. Menta naon? Menta maneh kudu ngejar ka hayang ieu ku kadae. Si pangeran teh lamun motor ku aing dibikeun langsung ka maneh, lamun mobil dibikeun langsung ka maneh tanpa proses kadae, engkena ieu kendaraan moal awet. Naon sababna? Ngaran-ngaran barang pamere teu nyaah ngajual. Tapi meunang capek geus butut dipiara. Naon bahasana teh? Sejarah. Moal dijual motor ieu mah si dukun kitu bae. History. Tapi pamere, coba duit pamere weh. Mun aya kamawatan da eta teh nyaah atuh mikeun jeung meulikeunana teh. Tapi meunang hese bele ke arek kana koropakan ge kagok. Da eta teh geuna hate urang mah. Sagala rupa kebutuhan duniawi urang, sagala rupa kahayang urang ku Allah geus disadiakeun. Ngan Allah menta cokot ieu kahayang maneh, cokot ieu hajat maneh ku kadaek. Di mana jalma gaduh kadaek, mangka kahayangna bakal tereh dipasikeun. Lamun jalma eueuh kadaek, nu boga kadaek ge hese, komo lamun eueuh meureun. Di mana ieu kadaek? Contoh abdi daek rutinan, daek hadir ayeuna, sanajan diperket-perket kade, kadaek urang lain ti urang. Urang kersa tahajud, kersa duha, kersa tawasul, kersa aurat, kersa qiyamul lail, ieu kadaek teh lain meunang meuli urang. Sabab teu aya di Ciawi toko kadaek. Kunaon abdi kersa hadir wengi ayeuna? Jawabanna aya kadaek. Kadaek tersebut menang disaha. Kunaon abdi kersa hadir wengi ayeuna? Jawabanna kadaek. Kadaek tersebut menang pangmentakeun guru. Maksudna di mana jalma bisa hadir ayeuna, eta teh kadoakeun ku guruna. Lamun teu datang hampura berarti henteu kadoakeun kitu gampang. Di mana urang kadoakeun mangka ku Allah dibere weh kadaek. Cirina dibere kadaek datang weh. Di mana geus datang cek pangeran teh tuh tinggal nyokot ka hayang maneh. Hayang naon? Naon margina? Maneh geus dibere kadaek ti saha ti aing cek Allah melalui saha guru maneh. Jadi kieu ya, jalma anu bisa hadir penting ayeuna dibere kadaek ku Allah. Di mana dibere kadaek? Kadaek eta jalma teh dipilih ku Allah. Mafhumna lamun jalma teu dibere daek ngaji berarti teu dibere daek ku pangeran. Di mana teu dibere daek ku pangeran? Teu dipilih ku Allah. Di mana teu dipilih ku Allah? Siap-siap lamun can tobat, pabau bigodobin minallah, dunyana bakal ringsek, balik ka akhirat bakal aya dina kebencian pangeran. Pan teu dipilih. Contoh pemilu, ari urang rek milih nu dipika resep atawa anu dipika ijin. Pemilu ya, ieu pertanyaan umum. Ari urang rek milih calon anu dipika resep, rek milih calon anu dipika ijin. Resepnya, ari urang baheula ngawin awewe anu pika resep atawa dipika ijin. Resep tapi terjadinya da mungkin itu. Pasti anu dipilih ku urang teh calon anu dipika resep. Kusabab nu dipikar sepna loba minimal 50% sakabupaten mangka calon tersebut jadi. Naon sababna? Dipikar sep. Sanajan adu glajer ayeuna kampanye ku duit ari ngaran-ngaran masyarakatna tersebut meunang moal. Sakitu unggul. Kunaon abdi bisa hadir wengi ayeuna? Yakinkeun ku hate abdi teh dipikar sep ku Allah. Naon cirina abdi dipikar sep? Dibere kadaek. Kunaon dibere kadaek? Sebab guru maneh ngadoakeun. Kunaon guru ngadoakeun? Sabab anjeun loba kahayang ka pangeran anu can laksana. Kahayang anjeun memeh datang kadaek ku Allah geus disadiakeun, tinggal nyokotan. Cara nyokotanana pertahankeun kadaek. Mentak bahasa kolot di lembur mah babari nya, sing loba kadaek ngarah teu hese nyape, eta ku geuneuhna bahasanya kolot. Dan jelma getoh mah
Da jelema getol mah nya jelema ngarah mah pasti sok babari ngari. Jelema ngarah mah sok babari ngari. Ning eta bahasa Sunda ning nu lieur teh anjing. Tibaheula keur sakolah sim kuring teu daekeun paham eta bahasa eta. Lamun jelema ngarah pasti ngari. Lamun jelema gede ka daek babari nyapek bahasa kolot sederhana eta. Contoh, ujang sing loba ka daek aya bibir itu pelakeun, aya binih ieu pelakeun, saha we anu ngadaanganna mah. Nah, urang dibere ka daek ayeuna tingali standar umur. Umur abdi geus 50, 60 misalkan, umur abdi geus 50, lamun ngacu ka Imam Syafi'i tinggal 4 tahun deui mawa. Da Imam Syafi'i kurang 54 tahun umurna. Lamun ngacu ka Kanjeng Rasul umur 50 tahun berarti 17 tahun deui. Maotna lila kene leuhung eta mah mun saleh eta oge. Lamun ngacu ka Syekh Abdul Qadir Jailani 80 hiji eta mah lila. Entah ngomongkeun Syekh Abdul Qadir da lain bangsa urang. Nah gitu cek kolot pelakeun ieu bibit sing rajin sing loba ka baik naon sababna engke lamun hayang pucuk sampeu teu kungsi mentak ka batur da mane boga ka daek sagala rupa boga ka daek di mana boga ka daek teu hese nyape bukti paneta teh der we urang teh maot kalapacan buahan kalapacan cengkir-cengkir acan urang teh maot manten tong leutik hate da urang boga duriah anak keturunan ngaranna. Mentak bahasa jalma anu henteu egois, sanajan abdi geus kolot, ieu kalapa arek dipelakeun. Teu ka alaman ku abdi, sugan ku anak. Teu ka alaman ku anak, sugan ku batur. Bangsat ngaranna. Depan batur eta teh. Nah, urang ayeuna aurat tong pere, urang ngadoa tong liren, urang ibadah tong pere. Naon sababna? Berkahna urang ibadah anu bakal menikmati anak cucu urang. Jadi ulah aya bahasa kieu ya, aurat abdi teu hasil, doa abdi teu hasil. Ulah aya bahasa kitu. Ngaran berangkat dina kadaek anu sampurna, yakin kabeh oge buahan. Naon buahna teh? Urang mah boga sifat sifat anu rohani. Keur waktu wiridna ngarasa betah berduaan jeung Allah. Tah engkin buah duniawina anak urang anu menikmati. Naon sababna? Eueuh kolot mengharapkan anakna balangsa. Buka we surat An-Nisa ayat 8. Wal yakhsyalladzina law taraku min khalfihim dzurriatan di'afan khofu 'alaihim. Sing paur umat Islam, anjeun jaga maot, anak anjeun lemah. Jadi Allah geus memperingati kulam amar, disebutna amar bil adawat lapat yahsan. Sing sieun, sing paur, sing melang, urang maot, anak urang lemah. Ima lemah keimanan, wa ima lemah keyakinan, lemah ketauhidan, lemah keilmuan, lemah pendidikan. Allah geus wanti-wanti ku surat An-Nisa, naon sababna? Anak anu lahir bukan hanya cukup sebatas hirup. Beda jeung domba. Domba mah lahir teh jongjong we. Rek daangeul teu sabodo. Salat teu wajib teh si eta mah teu dititah. Ari jelema mah tetep we aya tindak lanjut. Alam dunya bukan alam yang terakhir, tapi alam anu terakhir mah alam anu abadi. Wal akhiratu khairu wa abqa. Dunya mah tempat malah dunya mah lain tempat babalas, dunya mah lain tempat balasan, tapi dunya mah darul jaza, darul bala atawa darul mihan. Tarumatak sakitu, mudah-mudahan anu dipelakeun ku urang ayeuna berkah tawasul, berkah manakib, mudah-mudahan sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun buah anu barokah burak dendek galeno teh galeno berkah teh. Mudah-mudahan ieu riungan urang sadayana sing aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala. Sakali deui hapunten ka para kasepuhan sadayana, bili aya cariosan urang berkenan, pamuga-muga urang kirang-kirang ageung hapunten.
Mudah-mudahan disampaikan ke Simkuring sing aya manfaatna, khususnya kanggo Simkuring ieu mah atau umumna kanggo hadirin sadayana. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.